acara iya kirana wujud tepat tahun. Ayo orang ngadoa saharea pribados kirana jadi murang kali anu salehah, dijemberkeun rizkina panjang yuswana sarta dibarokahkeun sadayana kulawargina. Panginten sakitu nu tiasa ku abdi sampaikeun. Dan bila mana ayat sasaka kita lompatan, bila kita pikir aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengna abdi ngasapakeun kecap ka Ibu Rama di murang kali Ibu Desa sareng Bapak Zaki. Ibu sareng Bapak diangkat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila jeung kilangkap nggih putih abid mugia dipanjangkeun umur, dipaparan kasehatana jeung salawasna aya dina kahadean, mugi jadi jalma nu soleh sareng manfaat ka sasama. Hatur nuhun oge nu tos dongkap dina acara ieu. Mugi kasadepan silaturahmi urang tambah pageuh, dipaparan kasalamatan, rezeki nu kalimpah jeung rahmat Gusti Allah. Sakitu we nu tiasa